Aduh, ya ngontrol ya. Barabur. Pangan sawah. Halo, Tinggal sing bener gitu. jalannya sedikit goblok. Sedikit bego. Wah, deleng. Babur. Terasa di pantai. Anjir. Hari ini kita gagal buat pancing belut, guys. Lihat dong, isi sawahnya begini. Aduh, aing mah ieu Ya, kayak lautan. lautan ieu mah euy. Ah, loba nu ngaheurap geura euy. Mantap. Jalanna leueur pisan itu ya deh. Jalannya sedikit leer. Nanti kita kecemplung. Gigit. Gitu bener gitu. Takut kecemplung anjing mah. Takut kecemplung. Wah, ini spot mancing kita udah habis. Jalannya bisa becek gimana gitu. Aduh, aing mah nyaduk atuh ning. Takut kecemplung dia kumaha ya. Ini kana ieu gitu ayeuna mah. Ini kana nyair atawa ngaheurap euy. Wah, sudah enak tuh. Balong ieu mah. Balabur. Balong mah teu lebar ieu. Wah, acil euy. Anjir, ieu mah enak jeung ngaheurap tuh. Ya spot belut ieu kumaha jadi hancur kieu ya aduh. Jadikan rawa Aing mah dileung teu kadempo da jalanna ge. tah TKD ieu kan baseuh ieu ya Heeh tah. dieu ieu ayo Watuh. Wah, da ieu mah ngahiji tuh, cuy. balong ieu teh ya kade tanya apa wat kade lompatan ya Aduh, aing mah hancur. Wah, belutan ini mah. Malah aduh, udah jalan hage leueur sayang. taripuh Haripuh wa mah. tenahan da geus meunang teh mah Keur modal jang. biasa tasik tasik ok doaan we doaan deui sendal mah ni kembar heuh Kita mah sendal cepat udah. Wah, tuh. Yuk teh balong tuh. Wah, balaukan. Mantap. Kayak di pantai. Yuk, spot belut jadi kalah ke kieu, Bang. Saya sangat memprihatinkan sekali kondisi sawahan di sini. Bolong pun melebar gini. Aduh. Ya, Anjir, kaget aing mah. kaget Ieu powernya, power kecemplungnya. Aing usah belut teh ayeuna mah lah aing mah. Pre heula. Sobat. Pre heula ayeuna mah ngonten belutna. Wah, nyaduk tuh. Mungkin 3 hari ke depan. Ya mah geus galengan, Mang. Aing kana YouTube kan, Mang? Kana YouTube kan. Tawes. Ya. Tawes. Tawes. Wah, ayo mah lebar tah. Solokan tah ieu teh yeuh. Ah, aing. Heurap atuh da enak ayeuna mah aduh. Tuh, sawah ge ngahiji. Mantap. Menang eta mah yakin geus. Menang tawes sih ra. Tah, aya. Jong. Jong sementara jong. Oh, hasil tuh. Pak RT. Besar. Ya, tuh. Wah, iya mah hasilnya. Tuh. Enak tuh.
4 jari. Di kebanjiran di sini, guys. Hasil tuh. Udah hiji tuh dah. Enak. Ayo, paling kecil. Tah, betok naon teh eta? Paling kecil tuh. Sama dina sumur tuh dah. Dina sumur. Tuh. Tuh. Betok eta mah tuh dah.